Sampurasun. Auhan Sora Pahlawan Bangsa. Karya Nanang SOS. Mata poe ngareret gabentrak murakeun panas. Sakorepat tinguriat bayonetnya saak ngabedah nyawa. Raga karancang disasak pakarang anu malaga. Geleng paya ruga diteler nyawa. Beungeut plas neut langit nu lepes. Rebutan pati di tempat jurit taneuh beureum ngagembyar banjir ku getih. Raga karancang gudawang henteu matak jadi arang. Demi lemah cai patina dipake tumbal jeung nagri. Para pahlawan kiwari nyerangkeun tika leuleng netep nagri lemah cai anu teu daekeun balagri. Maranehna kiwari tinggal keureut hatena bendu jeung ambek. Teu ridoeun lamun ieu nagara dieusian ku jalma-jalma anu munapik. Demi Allah, manehna teu ngaijinan lamun ieu nagrina dipimpin ku jalma anu darolim. Masing eling dulur, dunya pinesti aya tamatna, bakal paragat dihanca ku mangsa. Sampurasun.